geus tong aya iuran-iuran sakola teu kudu, tapi kuring minta ka kolot-kolot di Jawa Barat sing inget eta budak diajar ku guru, dididik ku guru, arek kiai rek guru di sakola derajatna guru. Kade ti imah kudu inget hayam nu pangalusna pencit anterkeun ka guru, beas nu pangalusna kejo anterkeun ka guru, cau anu pangalusna bawa anterkeun ka guru, ameh ilmu ti guruna jadi berkah ka anak-anakna. Tong lebar mire ka guru, lain gratifikasi lain. Jadi kuring hayang ningali engke aleutan warga mawa tumpeng dianterkeun ka guru. Kabayang eta guru boga 30 murid mawa 30 tumpeng. Loba guru berkah ti muridna nu naek.